Ika kaluti angkotri man uti sapa wong dona nyangka man mana ada takbiran berjalan man dona nyangka man ipika kaluti ing pisah atau ing pegat pecah kawalas Allah an qadrihi saking kawasan Allah padalika mangka utai mongkono man iku likusuri nadrihi karena cendek angan-angan atau ningaline man Allah mana kene lalu bagi saya man sing sajelema dona anu nyangka jadi jelema anu boga sangka intifa kalupihi kana pecatna kana lupasna pecah teh naon kanyaah Allah ku sabab ujian an qadrihi tina perkara an qadri saking papasten Allah gitu papasten mandona lamun jelema boga sangka pecah atanapi lepas tina kanyaah Allah ku sabab Allah diuji bisa kerja entertain kita beren Allah teh ente berenang sekarang saya ngomong gitu man Allah teh ente berenang ada sekali bahasa nih gitu lamun orang diuji terus saya ngawangkung jelema Allah teh keur tepati ningali ka urang mah berenang atanapi keur ngabeykeun ka urang eta teh padalika likusuri nabi eta teh ku sabab naon lamun jelema ngomong kitu kana takdir Allah hek boga sangka model kitu eta teh disababkeun jelema naon dangkal ai dangkal teh cek urang mah butak paningali imana eta jalma ka Gusti jadi gitu mandona impika kalupi lamun jelema boga sangka impika kalupi kana pisah atau lepasna kanyaah ti Allah an qadrihi nalika eta jelema dibere ujian dibere cobaan lamun jelema Allah teh kieu teu berbalik keur teu balik ka urang waktu ayeuna mah Allah teh keur teh nyahaeun mata kunti usaha teh diujikeun we ta eta teh kusabana padalika ta eta teh likusuri nadri kusabab butak jeung dangkalna pikiran kaimanana ningali ka Gusti Allah sok aya mah kitu aing euy ngan aing sedih we hirup di dunia teh ngenalan bisa we hayu awak dudu duit daboga wa awewe ditolak keur tepati perhatian Allah teh ka uing beureun tah eta teh dangkal ciri jelema dangkal ka Gusti Allah itu ciri jelema dangkal ka Gusti Allah nyebutna teh keur tahu di teh kamu itu bahasana teh dangkal layu hopu oraden dikawadi alaika ing atas sira opo antal tabisa opo antal tabisa yen tak campur baur opo aturuku dadalan alaika ing atas sira wa inna ma yuhopu pasti den pikawadi alaika ing atas sira opo min golabatil hawa saking ngelehaken hawa nafsu alaika ing atas sira subhanan maha suci dat Allah sataro kamutupi yakman sirol khususiati ing rahasia kaistimewaan wali ing rahasia kaistimewaan wali biduhuril basariati kalawan ngaduhirakeun sifat bangsa manusia
wadoharo lan ngadohirakan man bi adomi rububiyati kalawan keagungan sifat kapangeranan fi idharil ubudiyati ing dalam ngadohirakan sifat keabdian. Latu tolib ojo nagi sira robbaka ing pangeran sira bita'ahurimat labika kalawan den akhiraken kang den puri sira walakin tolib tetapi nemuri sira nafsaka ing diri sira bita'ahuri adabika kalawan ngahir-ngahir tata krama sira etika sira tos layu hoku dipikasieun teu dikhawatirkeun gitu layu hoku teh teu dipikasieun teu dikhawatirkeun alaika keur anjeun naon antal tabisa campur baur anjeun campur baur aturku perjalanan anjeun menuju ka Gusti Allah. Ye jadi teu dikhawatirkeun. Memang surahnya sakitu dak layu hoku alaika antal tabisa turun alaika surahnya mata semua paham teu diajikeun hikam ada kalau kumaha gitu kudu diajikeun layu hoku teu dipikasieun keur anjeun antal tabisa campur aduk naon aturku perjalanan alaika ka anjeun naon artina teu dikhawatirkeun keur anjeun antal tak bisa bermacam-macam cara perjalanan anjeun untuk menuju Allah. Teu dikhawatirkeun maneh erek menuju Allah ku sholawat wae hei. Erek maneh menuju Allah ku dzikir wae mangga. Ieu merek menuju Allah teh ku ngaji Quran wae mangga. Ieu mah erek ku silaturahmi wae mangga. Oh ieu merek ku sedekah der. Ieu merek ku salat sunat sabodo. Hei, Allah mah henteu membatasi ke anjeun ketika anjeun menuju Allah berbagai cara untuk menuju silakan. Henteu dituntut kudu anu silakan. Entong panatikan batur ku anu keur bae si eta mah kitu jalanna ka Allah. Si ieu mah kieu jol buruj kitu eta mah ngan ulah ngaheurinan ke tempat urang hungkul. Hei baik da perjalanan tidak dikhawatirkan mata layu hoku alaika antal tabisa turuk alik ibadah di bahasa masyarakat tidak dikhawatirkan semua tidak dikhawatirkan tidak dikhawatirkan untuk semua orang menuju Allah berbagai cara perjalanannya silakan tapi wa inna ma yuhopu yang dikhawatirkan oleh Allah bagimu ketika melaksanakan ibadah apa min golabatil hawa alaik nafsu iman eleh ku nafsu tina ngeleh tinana hawa nafsu karena keimanan hawa nafsu ngelehkeun karena akal urang itu yang dikhawatirkan ketika anjeun ibadah hayang kasebut ketika anjeun ibadah hayang kasebut pinter ketika boga duit hayang kediridan hayang kasebut tukang wiridan laun dakwah hayang kasebut si nu bisa dakwah bangun aing bisa ngaji hayang kasebut pang bisa ngaji nah itulah yang dikhawatirkan ku Allah. Jadi ke perjalanan anjeun mah tidak dikhawatirkan untuk gemerger lamun di bahasa terken tidak dikhawatirkan untuk semua orang menuju Allah berbagai cara ibadahnya silahkan tapi yang ditakutkan adalah yang ditakutkan atau yang dikhawatirkan yaitu takut iman eleh kuna itu dikhawatirkan. So itu tulis bahasa mutiara berul dah hese ngawarikeun surat dari 2 hari begitu lah. Sakurang-kurang kurang sertifikat menyerahkan di kamar dalam bulan tak liur di kapang liur nah kita masuk menyerahkan
kita liur-liur. Nanti kalau bisa nyerahkan hikam jago ini. Insya Allah bisa ngomong. Jadi khawatirkan. Sok ente rek menuju nama. Lamun rek di bahasa lajing ka ente. Heh ente rek ka awewe carana. Erek ku perek. Erek ku mere baso wae. Erek ku sikap sing halus nah. Terserah manis jangan tong kecil ka. Sia mau ku baso pantes deh gitu. Sia mah perjalanan dari baso sia mah gitu. Jadi Sia mah perjalanan teh ieu mah ku bahasa lemes. Sia mah ka awewe teh ku anu bahasa mah teh silakan. Tapi yang dikhawatirkan mah min golabatil hawa ketika mere baso mane hayang neutepan. Gerak adalah Subhanaman maha suci dat Allah. Maha suci dat Allah. Sataro Allah anu geus nutupan. Arti nutupan teu nemongkeun. Sataro teh Allah geus nutupan hartina teu. Maha suci dat Allah. Allah nu geus teu nemongkeun sirol khususiyati karena keistimewaan para wali. Wali teu ditemongkeun pangkat kawalian malah didohirkeun ku Allah tan biduhuril basariyah. Disumputkeun teh ditutupan teh kunaon? Biduhuril basariyah nu ditemongkeun sifat kamanusiaan. Padahal ieu wali. Aya wali tukang kuli macul, aya wali teu boga duit, aya wali teu bisa ngaji, aya baru ditutupan eta teh sifat manusia. Sifat man teu bisa teu boga duit. Rudan rudin, macul, belak, ayat, belak ngaji banyak terjelma teh, tapi dekat ke Allah. Memang wali pun bisa ngaji, tidak semua wali bisa ngaji. Tah maha suci dat Allah nyumputkeun pangkat kawalian, malah nu ditemungkeun teh ku sifat manusiana. Matak tong gagah jelema siga nu gero, bating lain nu gero. Mus wadoharo bi adomatir mulia malah ditemongkeun ku Allah dina jiwana teh kaagungan Allah bi idharil ubudiyah dina tapak ngadohirkeun sifat ubudiyahna ibadahna getol nya ari ibadahna getol ngajina getol mingguana getol shalawatna getol sagala hal bentuk ibadah dilaksanakeun ngeun ieu jelema anehna cumplang. Padahal wali itu ibadahna mah getol jeung kuli macul mah ieu jelema teh geus teu boga ka Allah. Ditemongkeun teh tapi ibadahna melebihi jelema nu saeueum. Bahkan ajengan di ngaji Qur'an getol, tahajud getol. Nah itulah wali Allah. Jangan tulaga bagus. Yang jika batur terjadikan anu maka telah narik di tawarat kita diledek orang baik wali Allah coba. Tawarat belum boleh dari kumang. Salah jengna geus. Umpanya deui. Latu tolib. Anjeun ulah rek nagi, ulah rek nuntut, cek urang mah, tapi ulah nagi teh ulah nuntut. Itu surahna teh kudu panjang kudu peka ngerakeun atau ulah nagi, ulah neangan. Atau ulah muli ulah neangan ka panggil atuh ieu kudu neangan naon. Kudu kias-kias teh. Latu tolib anjeun ulah nagi, artina ulah nuntut, ulah nagi. Robaka ka pangeran maneh bit ta'ahuri matlabika ku salatna pamere nu dipikah hayang ku anjeun. Ente ngadua getol, ngaji getol, salawat getol. Nah, Gusti, ieu teh aneh Gusti teh kawin teh panu teh getol ieu teh. Gusti teh hese aya naon Gusti ieu teh. Entong kitu Gusti iraha rek mere teh atuh. Pan abi teh jarang geus ka mana-mana mah duit geus beak gede. Wiridan ngapeting, wiridan kita sabri asa-asa bengkung-bengkung geus ka mana-mana. Nya jajarah mah ongkoh ka ajengan nyarek atuh geus wiridan abdi entos salat sunat geus tasbih geus tapi santri teh eueuh Gusti kunaon teh Gusti. Iraha Gusti rek mere santri tah eta teh ulah kitu teh. Gusti kunaon abdi teh wiridan mere pewet anu
Tapi teman-teman tuh itu apa? Naon Gusti itu gerak Gusti atuh peret abdi rek keunana teh iraha tah eta teh ulah kitu. Kudu kumaha atuh? Lakin qoli nafsaka bi ta'ahuri adamika. Tapi justru anu kudu dituntut teh di anjeun barangkali mungkin anjeun telat ngabogaan etika ketika ibadah ka Gusti. La tutolib rabbaka bi ta'ahuri matlabika walakin tolib nafsaka bi ta'ahuri adabika. La tutolib rabbaka bi ta'ahuri matlabika walakin tolib nafsaka bi ta'ahuri adabika. Tapi justru anu kudu dituntut, anu kudu dipapatahan, anu kudu teangan-neangan nafsaka diri anjeun. Barangkali mungkin bi ta'ahuri adabika kusabab kendorna, kusabab lalaina anjeun, kusabab ketika ibadah anjeun teu make etika. Waktu anjeun menghadap ka Gusti Allah. Itu dulu. Lamun rajin mah kurang tong nanyakeun kunaon aing dagang teu maju, kunaon dagang teu paju, justru nu teangan teh sikap ente naon pan jelema kumpul ka anjeun kudu kitu kuduna teh. La tutoli robbaka bi ta'ahumika lamun sirah rajin mah Gusti kunaon aing teh ngan ditolak jeung ditolak, justru ulah kayaknya tapi tolib nafsa kabir teangan di diri anjeun aya naon panna anjeun anu panna ditolak ku jelema. Kudu kitu lain garakeun ka Gusti hayo ieu mah nyalakeun tukang ieu. Tara dulu gaya nya keterangan yang la tutolib rabbaka bi ta'ahuri matlabika walakin tolib nafsaka bi ta'ahuri adabika. Justru aku adamna engkau sudah ada wae dulu naon dandan mungkin ku awe ditolak teh aing pelet getol jeung sajawana naon ieu teh ditolak teh tolib nafsaka bi ta'ahuri barangkali mungkin ente telat dewasa telat dina dandan batur mangus rapi maksud cewek hayo batur mani ente tara mani batur sokikan gigi ente taranya lah bro riu ieu teh omen ayo omen maju mau maju maju si akang eta mah maju kok gila aja sebulan maju taraburang goting udah belut makanya kamu la tusalib rabbaka bi ta'ahuri matlabik ayat sama nyali ayat kan tapi nyali dirinya ayat kan